undangan nu pegat kapakan. Budak, budak. Hei, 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 hei. Rokok lagrag tah. Rokok lagrag ayeuna naon teh? Mana ka mana? Ka mana? Ka mana? Ka mana? Ka mana? Hah? Jawa daya naon Ngapa-ngapa kitu? Pak, naon sih? Yo, Mak. Mak. Kumaha? Yo. Udah dipalak mak ku barudak di ditu mak. Barudak mana? Wani-wani kanak urang malak sagala. Mak, udah teh dipalak ku barudak tuh di hareup anu pake topi hiji, anu pake gitar mawa gitar hiji mak. Dipalak udeg mak, sieun. Yuk, dudukan urang tong tempo. Tong carekan ku aing mah. Lira ayeuna. Iyo mak, ka mak. Budak-budak cenah dipalak ku didinya. Hah? Saha nu malak? Teu aya nu malak, mak. Teu aya nu malak mah teu aya, abi mah ka Cibudeg mah naros bade ka mana cari teh. Tah naros hungkul teu aya nu malak. Tuh, bener kan, mak? Bener-bener polontong, mak. Cik sawe, mak. Ih, pugu ieu mah nanya ka Udeg tos di mana cenah. Ah, kitu mah sok sisa mah lah. Piraku ka anak teh ieu mah sok bab lah. Bab kaluarkeun jurus salakan mah sok piraku mah. Hirup zaman baheula hirup kan ayeuna sok mah. Bak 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 bak. Bak. Ha anjing kawan ini betul. Ye, atuh mah piraku anak sorangan dipolak. Ganeng, oke era aing, aing mah era nama. Di dinya geura nu teu ngadenge. Ya, budak, urang mah ka dinya teh nanya tadi teh bade ka mana. Anjir, mah aing salut aing mah bener. Salut kumaha maksud maneh? Bener mah aing langsung katuduk mah. Mak, cing lah nu kieu mah rada dipangamandiankeun saeutik mak. Heeh, dicacah kitu tah. Heeh. Ulah dikaluarkeun budak ieu mah musingkeun mah. Musingkeun nu kieu mah. Amin. Ulah dikaluarkeun mah lah. Ya, kalau diaminkeun. Amin. Apa ya? Amin nya nya nya. Bener sih mah. Sia mangerakeun pisan di imah mitoha jero wae. Barang gawe atuh sia teh. Ih. Sakalian di imah mitoha. Tuh ngepel-ngepel nah rebut nu urang sia mah. Belah geblo jelema teh. Neng, ai salaki ka mana sih? Tuh keur sare, Mak. Astagfirullahaladzim, teuing uyah kieu sare keneh. Cing song hudangkeun. Hei, Opik. Ah. Barang uyah kieu can hudang geuning. Ih. Aya naon tuh, Mak? Yo, geura ka kebon ngala suluh, kuran-koren gajedog di lembur mah hees we mah era ku batur. Hah, aing mah atuh mak nu aing ye. Penting hees jam 2 anu aing wayah kieu diudangkeun atuh. Hah, aing mah jangan sampai omongan aing mah aing marantok da aing. Parang di luar, parang di luar tuh. Geus ngadagoan ye, ye. Hah, aing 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 ngajedog di kolot kieu tuh. Eh tuh. Tuh keneh ngagenan aing mah. Parang tuh di luar tuh, di luar. Hah. Aing. Tunduh keneh. Kalau rek bolor deui wae. Ya parang ya. Ngoren tuh baratak, barala, barala tuh buruan era ku batur. Ah, aing, aing karekkeun atuh mah atuh nginum-nginum heula aing teh ngopi heula mah. Ah, aing ka mah. Ah, aing ngajak aja cing. Gawat, abah teh kejedog di kolot mah kitu. Puas, carekan. Hop tah matakna ulah sok acacar wae jadi aing pindah ka dieu. Asa mending cicing di dieu. Aya nu nyarekan wae.